Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana muhammadi wa ala alihi wa sobi wa mawala amma badu. Alhamdulillah, urang sadaya masih dipasihan kesehatan lahir sinaran batin. Mudah-mudahan amal ibadah urang sadaya wajib atau nabi sunnahna sing ayana panabian Allah subhanahu wa ta'ala, termasuk ibadah saum urang sehingga dina panampian Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Bahwa gisadaya nusami-sami miharap kana karidwan Allah subhanahu wa ta'ala dina bab puasa teh aya anu wajib kodo wungkul tanpa kedah ngaluarkan pidyah, aya anu wajib ngalaksanakan pidyah tanpa ngalaksanakan kodo, aya anu wajib ngalaksanakan kodo sareng pidyah sareng aya anu ngalaksanakan tengah laksanakan kodok, tengah laksanakan pidyah. Maka dina danget ayeuna baros bakal bahas tentang masalah kodok sareng pidyah. Wayubahu pitrun, dimenangkan urang buka puasa hartina dina ngalaksanakan urang puasa wajib bisaumin wajibi bimarwadin mudirin. Dimana-mana urang dina kayaan urang puasa tedamang, maka kenging buka. Tedamang numataka madaratkeun kana diri urang. Ari tedamang biasa mah ulah buka. Mun ceuk dokter teh mah akang, neng, bapak, ibu, teteh, wayahna ulah waka puasa. Lamun puasa Ramadan panyawat makanan mihan deui, maka bapak ibu teu kenging puasa. Buka bae. Maka dimenangkan ku agama, wayubahu dibolehkan ku agama. Iji etak nuntut daman dengan catatan ayat resep, ayat anjuran di dokter. Namun kima orang tedaman teka dokter ilah, daman tedaman biasa wa puasa ulah kedah ka dokter ilah gitu. Apakah ieu boleh ngalaksanakeun puasa jeung teu na? Mun ceuk dokter teh, ah teu naon puasa bae, puasa ulah sampai teu puasa. Ceuk dokter teh, kedah entong puasa ayeuna mah, namun puasa makal damahan panyawatna, ulah puasa dibolehkeun. Ngan engke wajib qada. Teu kedah pidyah jieun eta. Nu kadua dibolehkeun buka puasa. Wa bisafarin qasrin jama'nu amang nyanyabaan tapi nyabana lain nyabanu maksiat duna kosirin wasafarin maksiat ya urang angkat-angkatkan ka luar kota anu jarakna 80 kilo ka luhur Bandung Jakarta urang tahrek buka puasa baik boleh boleh da musafir walaupun ceuk asarna mah urang teh sehat dibolehkeun buka boleh ngan engke wayahna dikodo teu kedah dipidiahan gitu. Atawa aya nama istri anu haid teu meunang puasa kitu nya kedah barang tuang malah mah ya teu meunang puasa malah wajib barang tuang istri anu haid mah bagi ngabedakeun haid jeung teuna kitu istri anu haid kedah barang tuang kitu lain dimeunangkeun deui istri anu haid mah kedah barang tuang ngan engke wayahna kodoan puasana tilu teh. Kaopat menipas gitu. Sami eta oge kedah buka puasa engke kodoan puasana gitu. Atawa urang gaduh penyakit sakalor pas waktu puasa urang teh datang penyakit sakalor batal puasana engke wajib kodo. Atawa penyakit ayat sakalor tehnya sami kene gitu. Tah anu kieu mah wajib kodo wungkul teu wajib pidyah gitu. Jadi aya nu wajib kodo wungkul aya nu wajib pidyah wungkul
jeng ayah nu wajib kodo jeng bidya, jeng ayah nu teu wajib kodo jeng teu wajib bidya. Maka di mana-mana nu tadi disebatkeun urang teu damang kenging buka puasa dengan catatan ayah anjuran ti dokter ulah puasa, buka engke wajib kodo tanpa bidya. Urangnya nyabaan atau mudik ya, ke pada tahun ayeuna mah mudik dibebaskeun. Membeludak bakal beludak mudik teh di jalan urang teh hayang nginum kenging, hayang barang tuang kenging dibolehkeun. Kan ke kodoan bulan Sawal, bulan Hapit atau bulan naon bae di mana urang waktu luangna gitu. Istri nuhen kedah buka puasa, ulah sampai puasa istri nuhen mah ngan ke wayahna kodoan puasana ngan biasalah istri nuhen mah kapan nerikeun aya keneh waktu teh ayeuna para ibu-ibu anu masih gaduh hutang puasa engal-engal bayar hutangna bisi kabur datang puasa ke kena denda. Gitu ta. Istri nu nipas oke sami kedah buka ngan ke wayahna kedah dikodoan. Wayajibu kodo'u mapata walau biudrin minasomil wajib karomdon wa nadrin wa kiparat bimarodin au safarin au tarkiniatin au bihaidin au nipasin. Atawa termasuk nu ninggal kenian anu ti awana tetakin ka Imam Maliki tenia sabulan penuh, atawa teniat ka Imam Hanafi dina waktu berangkat teu puasa teh teniat deui, maka wajib kodok nu ninggal kenian. Tah nu bieu disebatan teh wajib kodok wungkul. Aya anu wajib pidyah wungkul nu kumaha? Tunggu tanggal mainna hiji-hiji supados langkung paham para bapak bagi sadayana. Mudah-mudahan ageung guna sareng mangpaatna kanggo urang sadayana. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan.